Yan, Mas, kunaon ngahulang gitu Yan? barengung Mas yang ulin tuh Yan, kalau tahun baru ya kayak mana ya Yan? yang orang mah tahun baru mah ulin atuh Mas, ke kota jalan-jalan sika batur. Nah, rek ulin ngahulang gitu. Nya, ulang bingung Mas urang teh. Motorna boros pisan euy. Ayang irit mah geus cicing di imah tuh ya. Mau atuh Mas da urang teh yang ciga batur anu motor jalan-jalan. Ya Yan, urang mah boga cara. Hayang irit mah Kumaha carana Mas yang irit? dicampur we bensina atuh. Lain Mas, kumaha yang itu tusuk aneh-aneh ah. Campur dorong we hayang irit mah Yan. Kepret ku aing. Nah, aja tahun baru detik ya. Oh, udah temen kemana-mana itu mah. Baru aja sama Ki. Kurang lagi jam 12 enakan karya ya udah kumaha atuh udah temu yang di lockdown oh. Cicing dia. Bah hujan kieu ini dia mah kebakaran naon. Makanannya di dia. Sampai kan? Bah, kakak dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, dari mana, Bah? Ya ke di rumah aja gue. Main aya acara tahun baru ya. Justru andai ya tahun baru teh. Rencana mereka kebakaran aja ya. Bah, daripada kebakaran mending mang jalan-jalan juga ke kota lah. Menang, baik, menang. Nah, Apa jalan oge? Lain aya apa dia jeung saha? Ya bener udah kayak ada dari ya. Kencang ka dieu. Oh, kalian. Aya Pak Awo, ningali itu aya Pak Opi. Oh, atuh Bah, ya di baru ada dina orang tadinya enaknya. Ya nggak beruntungannya. Kalau Bah karsel Orang kebakaran. siap. Yo, Assalamualaikum. Jalan. Mana siapa itu yang kode kan dia? Tadi mon. Hari kan sore. Si dulu kali bro. Kesarium nih, masuk. Wah, atau kayaknya tahun baruan. Wah, kesarium ya. Ngarupi segalanya. Mas, tahun baruan Pak ya. Tahun baruan. Orang gimana Pak? Yuk Bang, ini. Habis. Lain. Awan baik, kemana acara baru itu? Itu balik hari ini kan ada rencana di siapa orang kebakaran. Wah, kebakaran Pak, mantap Pak lah. Justru. Harusnya ada pembakaran, udah kan? Oh iya, Karunya jauh-jauh. Nah, ini ada uang ada durang-duraring ya, pembakaran Pak, urung Pak? Oh, udah syukur aja urung mah. Ayo enggak apa? Ayo kebakar naon aja jadinya. Iya kan ieu mah ngaleng barakar ieu. Ieu mah ngadurukan runtah. Gaduh teh harus urang jauh-jauh ka dieu balik. Abah. Saata. Ya, Abi Pia. Oh, pia. Soalnya punya pia ada jadi kunci. Oh, kajero. Naon pia? Iya, di Abah kali kudangnya. Oh, abah teh geus. Arona puting tuluh teu kuat. Eleh ku hayam Abah mah. Ah, kan bayar tuh pia. Abah teh teu kuat geus tuluh. Udah usaha atuh Bah tong sare wae. Rezeki bang geus mau ka mana geus ado ngatur pia. Ari Abah pan aya paribasana di mana aya usaha jadinya aya jalan. Tah, ku abah mah eta dibalikeun. Dibalikeun kumaha ari Abah? Nya di mana ya jalan, abah usaha. Nah, habet kitu. Kan abah mau usaha ngukur jalan. Ari Abah. Aduh, dong sekil Gusti. Aduh, cara apa ya? Kerenaon? Ya heula pangawasakeun lagas atuh sakedeung. Atuh neng kagok capek teh balik gawe teh. Aduh, ngegoreran teh. Buru atuh, ieu can asa kaburu pareum seuneuna. Masang gitu wae teh bisa Ewe gelas unggul. Ai neng piragen kieu masang kieu teh bagu aing mah. Nah, itu bisa ya asieun. Aing sieun kunaon teh neng ngababari. Iya, selangna teh bocor. Atuh ari kitu maaf ya sieun ari bocor mah neng. Nah, habet sieun. Nya sieun tuh sieun ngabeledug.
Matak abi kitu ge miwarang sieun ngabeledug. Adik itu mah tuh aja di balik percobaan. Daripada ngabeledugna ka abi. Tuh, ya malam tahun baru ada ulin ke mana nya? Ulin ke kota ada mana di? Babakaran dia mah opik nya. Bang nelpon lah. Mana bawa ya nih? Datang kau aja sahak ya. Halo, Halo, Mas. malam tahun baru ada ulin ke mana ya? Kemana-mana Mas di imah we. Aya saha kitu di imah? Oh, sahak. Turun ka imah atuh nya? Pan saha Mas di mana ge? Ya halus satu kebenaran. Begaan saha di imah ge. Ka imah. Siapa kemana di datangan kalau ka di bah. Assalamualaikum. Apik. Apik. Kemana yuk jalan teh? Apik. Musik kan apa telepon lah. Minum deh. Halo. Halo, Awas. di mana Di imah. Nah, di imah. Yuk orang di imah. Oh, saha. Di imah bawo. Entah ngomong ti tadi, yuk orang di imah. Pan tadi di bejaan, kurang teh di imah mau saha. Nah, kalau ada ka imah tuh. Jadol yuk orang geus di imah. Duh, Sorangan. Anu we HP atuh bah. Nah, dia ngobrol ke masalah zaman. gitu. Zaman baheula jeung zaman ayeuna. Asa ngeunahkeun zaman ayeuna nya. Nya kuat. Ya, atuh mang. Nah, si mage ngalaman itu zaman baheula ke zaman ayeuna. Baheula mah emang we, tapi kieu we, zaman baheula biasa malurah we. Zaman baheula mah sagala malurah. Jika zaman ayeuna tapi ku geunahna urang pantek lebih canggih. Zaman ayeuna mah HP aralus. Aralu. Senang ge gampang. Motor tinggal minta. Assalamualaikum. Bisa. Pak. Oke. Mas. Ya, bagus. Duh. Lain ingarin kieu mah rame kieu ngomong ke naon ieu teh. Iya, teh beda apa Zaman ieu mah, Bah. ngobrolkeun kieu senari zaman ayeuna jeung zaman baheula cenah. Ngeunah mana gitu. Cek abi teh kieu ngeunah keneh zaman ayeuna. Zaman aya ngareuna cararang di cik aya cek abah kumaha ngeunah zaman ayeuna ngeunah zaman baheula. Ya coba abah mah ngeunah zaman baheula atuh. Nah, abi bisa ngeunah zaman baheula. Oh zaman baheula mah atuh pamajikan oge kulit cangger kene, geulis kene. Ayeuna geus peot geus nini-nini. Nya heuh da baheula mah ora kene, aya mah geus tilung, icu tilung. Lain tahun baru aja namanya bisa kemana-mana. Kita tahun itu lama wah sama yang paling tahun baru teh ulin ke kota pas jam 12 teh ramai sing belaledu. Nah, itu boga pengalaman aku mah gitu. Orang mun tiap tahun baru teh ulin ke kota ngabring pas jam 12 teh Mata rompet. petasan tarompet segala rupa klakson sirine polisi Tahun kapan nanti? tahun kemarin 2018-an lah. Tah, abah mah 2018 jam 12 puting teh rodong. Wah, mercon, pokoknya meriah we. Nah, urang mah lain pi.
tahun 2020 hari teh. 2020. Urang teh yang ngarayakeun pi. Urang teh yo. Pohara urang teh minum pi. Di udah moral Di udah moral urang teh. Teler. Jam 12 urang rek trompet urang teh. Urang rek mabok heula. Nu da dia asal dirayakeun teh ya, sarame gitu. Nah, itu gitu tapi urang teh trompet gede geus siap-siap. Keur kitu urang teh kasarean teh. Kasarean jam sarapan teh. Udah urang teh dari lingkungan naon yang kasarean dinya urang teh kudu da semangat. Pas maboknya parah modelnya. Nah, keur kitu tapi ya urang teh dihudang. Terus jam 12 urang teh atoh wah mau trompet lompat ka jalan pi. Ditiupkeun eta trompet teh. Toet. Jelema lah. Lain kamarana jelemana? Justru teh urang teh nyaho, urang teh balik teh ka imah pas beli kalender geus tanggal 3. Action. Lain mas, campur kumaha yang itu mah langsung aneh-aneh lah. Nah gitu. Nah, improv ya. Improv namanya. Action. Hari abah pan aya paribasana di mana aya jalan di Cut. Oh, gini. Action. Si Neng masa nu kieu teh peusak teh beguk Lain tuh bisa ya asieun. lain sieun kunaon da balik kieu Neng kan itu selama teh bocor atuh ge sieun ari bocor mah Cut.